adab teh upami ninggalkan hasia bajuri mah mutlaqut tolab atanapi dina albayan wa ta'rifnya. Mutlaqut tolab teh sakur-sakur nu diparentah begitulah. Setiap nu diparentah ku hukum syara rek sunat rek wajibna itu bisa dikatakan adab. Jadi adab teh tiap nu diparentah ku hukum syara ya adab. Bade sunat sapertos adab di dieu tuh di antara aya pasunatan aya kawajibannya di lebetna. Nah, berarti meureunan Imam Umar Bahrok teh radhiyallahu anhu secara tidak langsung ngabejaan ka urang bahwa adab teh eusina bisa wajib bisa sunat gitu. Mantak sok aya geuning jalmi ilmu dulu adab dulu baru ilmu. Adab itu harus di atas ilmu. Adab dulu baru ilmu cenah kitu. Sedengkeun eta teh sabenerna mah bener tapi salah gitu. Da moal bisa beradab ari teu gaduh ilmu mah nya. Da ceuk tadi teh ya adab teh nyaeta ngalaksanakeun atanapi parentahan Allah jeung Rasulna nu wajib atanapi nu sunat. Sedengkeun tanpa ilmu nya moal bisa beradab. Lantaran mah bisa nyaho mana nu sunat mana nu wajib. Boro-boro ngalak boro-boro apa meureun sugan kitunya ngalaksanakeun ge henteu. Jadi adab teh punten sanes rerengkuhan wae. Sanes kudu dodongkoan wae adab teh. Dan nu dimaksud adab di dieu mah nya eusina teh wajib jeung sunat. Tadi teh ya sakur nu diparentah ku hukum syara itu disebut teh adab. Rek sunat rek wajibna ta mantakan hayang disebut jalmi nu beradab teh kedah gaduh ilmu he gue ngalaksanakeun nu wajib jeung nu sunatna kakarak eta jalmi beradab. Nanti urang sok tibalik nu rerengkuhan nu dodongkoan nu nyariosna lemah lembut dianggapna teh beradab sanajan tara salat. Aya jelema sok salat tapi ngomongna teh piamukeun batur percuma salat ge teu. Padahal tadi teh ya nu beradab teh nu ieu yeuh nu sok salat ngan pedah adabna can sampurna gitu. Sabab meureun can bisa ngajaga kana hate batur da ngomongna piamekeun keneh. Ari salatna mah ya tos termasuk bagian jalmi nu beradab. Aya adab, aya akhlak. Akhlak mah hayangna gitu. Hayang ngalaksanakeun dina hate teh aya hayang. Hoyong ngaos, hoyong netepan yaitu akhlak. Atanapi naon kertegna muncul dikeretegeun mah. Timbul narasa hayang teh gitu. Eta disebutna teh akhlak nu sae. Didohirkeun weh kunu ngaranna adab. Tapi aya deui justru cenah sabalikna, ceuk sebagian ulama mah sabalikna. Adab itu hayangna nu ngalaksanakeun disebut akhlak. Tuh, jadi anggaplah akhlak teh urusan hate didohirkeunana teh ku adab. Jadi adab jeung akhlak teh tata keneh. Ngan ari adab mah ngalaksanakeunana, ari akhlak mah hayangna hayang berjamaah yeuh eta jalma teh heg teu mangkat kakarak berakhlak. Tapi acan ari beradab mah kitu nya. Enta kieu innama buistu li utammima makarimal akhlak nya. Innama buistu kaula diutus ku Allah teh pikeun nyampurnakeun akhlak. Makarimal akhlak nyampurnakeun akhlak-akhlak nu sararae, akhlak-akhlak nu sampurna. Karena setiap masing-masing pasti gaduh akhlak nu sae. Da ayana dina hate.
hoyong bener ngan pedah merenan teu aya batur atawa gengsi kene eleh kene ku hawa nafsu tapi hatena mah hayang. Contoh lah aya jalmi ngaji teh tunuh hayang beuntak teh ngan hees we. Itu aya hayang mah nya ta mantakan li utam mima makarimal akhlak. Kami diutus ku Allah Subhanahu wa taala teh pikeun nyampurnakeun akhlak nu aya nyampurnakeun teh muncul aya mimitina geus disimpenan ku Allah Gusti Rasul wayahna ku anjeun tinggal sampurnakeun kitu da ku Allah tos dipasihan masing-masing. Adapun adab ngalaksanakeunana lah secara dohir secara fisikna bapan aya adab salat, adab puasa, bahkan adab KWC nya, bahkan deui kitu disebutna adab dagang, adab di masjid, adab ngaos Quran seueur lah kitu.